Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Oh,
Ya.
Di Banjaran Seregunda di Barasma di Baraserkompeni panasaran pawakil kunang Cijambe meser salur teu diukur adiri rosi di tiga berlian di sepit di anggo angin sajan lawas tepat tepung kasono pak wakil mak Indra Marinta tayak kendatna rek ngawi sok sieun salah ada yat sabana tiga berlian da puku hate teludeung sanes abdi kutenya aidi liposeti puku kagungan deung
Tiga berlian.